Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wilujeng tepang di Baraya Sunda, Baraya HT Sunda Channel. Sareng SIM kuring. Oge sagedengan SIM kuring kasepuhan anu tos teu bireuk deui. Dina sababaraha waktos kapengker, urang parantos ngaguar ngeunaan masalah pamaluruhan Gunung Padang. Mung nuti payun mah nembe dugi ka teras kahiji. Atuh dina pintonan anu ayeuna baris diguar ngeunaan masih keneh dina pamaluruhan Gunung Padang, mung ayeuna mah bade nincak kana teras anu kadua rupina mah. Tah, supados teu nyangkolong kana waktu, kalaresan di dieu aya ahlina kasepuhan Abah Tisna. Mangga urang langsung wae taros ka anjeuna, kumaha pangalamanana, kumaha guaranana ngeunaan Gunung Padang di teras kedua teh mangga nyangakeun Kang. Alhamdulillah, hatur nuhun pun dulur anu tos medar deui acara HT Sunda kanggo Baraya Sunda tangtosna. Langgung ti payun nyangakeun sampurasun. Apes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tipayun kantos dina episode kahiji pangintannya. Mohon. Episode kahiji kurang parantos medar lalakon nganjang ka Gunung Padang. Anu salaras nama di teras kahiji oge seueur keneh nu tiasa di luar, tapi kulantaran waktos pangintennya nu teu nyekapan urang dicandak rada singkat. Mohon. Ayeuna urang ngaguar anu teras dua wae nya. Tah eta urang kana teras dua wae Kang. Dina teras dua. Tah teras dua teh nyaeta benten. Benten Kang kaayaanana sareng dina teras kahiji. Bentenna teh kumaha tah Kang? Nah, bentenna teh pami di teras kahiji mah palataran teh dipasihan rohangan-rohangan. Kamar-kamar gitu. Tapi di teras kadua mah ngagemlang. Ngagemlang pami bumi teh mah teu aya rohangan-rohangan. Janten langkung lega rupina mah nya. Ya, laras pisan kahiji janten lega teras utamina panginten aya maksa eta oge karuhun urang masihan totonen sapertos kitu. Gitu. Nah eta aya totonen kunaon ari di teras kahiji mangrupi rohangan-rohangan, ari di teras kadua ngagemlang kedah dihartoskeun eta ku urang. Tah, kinten-kinten naon eta ya. Maksudna anu kapenak ka Akang? Tah, sawatara anu kapenak kitu nu ka hartos lah ku kaayaan sapertos kitu. Pami urang eta ngagambarkeun. Ngagambarkeun yen pami urang di teras kahiji teh mah hirup teh lamun seueur keneh ka hoyong teh mah teur keneh ka hoyong. Nyanu utamina panginten ka hoyong dina katuangan tuang leueut gitu. Tah pami di teras kadua mah urang entos kanu ieuna kanu emutan. Kanu emutan janten pangabutuh nu kahiji mah sapertos tadi tuangeun leueuteun tos kacumponan. Kacumpon. Janten di dieu mah panginten rada naik kanu tingkat tingkatan rada spiritual gitu. Oh, terus rada ini ngambahna rada ngambah dulu. Deh. Oh, gitu mohon-mohon. Gitu. Kudulur. Sarangna deui, deunya sarangna deui di teras dua kahiji rohangana terbuka. Lebar, lega. Eta ngagambarkeun emutan urang. Emutan urang bahwa emutan urang teh ulah cupet. Kedah luas, kedah lega wawasanana teh gitu. Janten saleresna mah karuhun urang tos mapatahan. Yen urang teh pami dina paribasa teh mah ulah kurung batok cenah. Oh, iya mun.
ulah gurung bato cina. Kedah ngindung ka waktu mi bapak ka jaman rupina mah pangintannya. Ah eta pisan janten palsapah karuhun urang teh ternyata gitu. Tos masihan tanda ka urang sadayana tanggo langkung dina perkawis diajar. Gitu dina perkawis diajar. Boh diajar naon wae eta teh. Boh diajar naon wae, boh lahirna, boh batina, boh pangaweruh nu sanesna. Mohon gitu. Mohon. Tah eta panginten antawisna talianti memang ari dina ieu mah kayaan batu-batu mah tetap sami-sami sadayana gitu. Batu-batu segi lima, segi genap, segi tujuh gitu. Dina bentuk namanya sami ya panginten. Sami mohon. Oktagonal, heksagonal, karena itulah. Mohon. Gitu. Tah eta panginten anu perkawis teras kadua teu aya rohangan. Teu aya rohangan berarti langkung negla, langkung lega deui pangintenya tibatan. Sapertos buruan panginten. Tah gitu. Lajeng dina bentuk batu, tapi nyebat batunya juga orang Jawa wae. Iya. Batu. Tapi tenan naon da? Teu sawios. Sami wae nya, salersna mah kawitna mah sabahasa ta teh. Sabahasa, bade batu, bade watu. Sapertos juta, yuta. Tah, eta kan pergeseran. Pergeseran. Pergeseran kata lah eta mah, teu sawios. Berarti mah ya patula patalina sareng budaya pangintenya geser Bers. Bahasa kitu nya. Eta aya sambungan teu istilahna mah dina guaran budaya, sastra, seni segala rupi. Sarang teras kadua memanawian ieu mah aya sambunganna teh Kang Manawi ieu mah. Tah ieu cik, anu mahata. Anu biasana ari sepuh masuk langkung wacis gitu. Tah insyaallah gitu mohon, Manawi mahat. Bareng. Nah, anu utami di teras 2 gitu nu utami ya utamina pisan. Mohon. Eta teh aya anu nyerbat jalmi lah. Nyerbat jalmi terasi kan soleh teh agenya. Mohon. Anu tuduh jalan gitu. Anjeuna nyebatkeun kami sareng umum yen eta teh aya anu disebat batu gamelan. Oh, batu gamelan. Nyeuteun batuna sapertos gamelan gitu. Nut ngajajar ditakolan hiji-hiji atawa napi kumaha eta rupana gitu bentukna teh. Tah, batu gamelan eta henteu sapertos batu anu dibayangkeun sapertos gamelan. Batu panjang gitu, batu panjang. Mung dina batu panjang eta aya keanehan gitu, aya keanehan teh aya sapertos tapak panangan. Mohon. Tapak panangan opat ramo gitu. Opat ramo sapertos pami digambarkeun mah dibayangkeun sapertos nu ngacapi. Oh, nu ngacapi atanapi anu ngagitar gitu kan, ngagitar tanapi ngacapi gitu. Janten dua panangan eta ditempelkeun kana batu eta gitu. Eta tiasa ngarobih swanten. Oh, kaluar soranya tidinya. Laras. Nah, laras. Janten batu gamelan eta tiasa ngaluarkeun sora-sora patokan-patokan dina laras Sunda gitu. Da minati lada panginten. Laras. Jadi pami ditakol teh ngaluarkeun si batu eta teh ngaluarkeun suanten da minati lada gitu. Aheng oge ya Kang. Aya batu soraan. Enten bentukna eta mah model waditra pangintannya. Tah. Saja pina kacapi aya nu sanes teu. Mungkin pami aya bonang atawa napi saron atawa napi mung simbolna hungkul anu aya nu nyampak di dinya teh batu kacapi hungkul gitu. Laresna mah mung kitu wungkul, mung kitu wungkul, tapi sanes dina bangunan bentuk saleresna mah anu utamina mah, tapi tadi teh larasna eta. Oh, laras. Laras. Nya eta larasna da minati lada anu utamina mah gitu tah eta. Angge nyurupkeun pangintennya. Laras pisan. Gitu. Malihan pan saur sakaol mah pami nonoman, pami sahawae anu micinta mikaresep kana waditra, mohon, waditra Sunda. Mohon. Seueur
anu nyurupkeun waditrana kanu batu eta. Oh, jadi enten eta teh patokan dasar lah istilah nama. Tah leres pisan eta teh. Patokan dasar gitu anu hasil alam kan batu pangintenya. Mohon. Kawitna ti alam tapi diropea ku karuhun urang sehingga dugikeun ngaluarkeun laras. Mohon salendro teh aya salendro, aya madena, aya sorog, aya pelog, tangga nada pami dina basa Indonesia mah. Aya diatonis, pentatonis panginten. Mohon eta panginten. Surupanan etanya surupan ieu. Ya, waditra larasna di dinya aya. Berarti rada aheng ieu batu teh. Pami kitu mah ku abdi disimbulkeun berarti di teras kadua mah khusus kanggo seni. Mana tanda kumaha ieu, Kang? Salaresna mah tiasa oge di larapkeun kanggo seniman. Tapi kan anu laresna mah eta kanggo sadayana. Sadayana margi ieu ngudag kana kapinteran kaparigelan gitu. Oh, nyantan panginten nyambung nama pami diteras ka hiji tos cumpon ka hoyong jasmani tos kacekapan name ninja kana hambalan kadua di teras kadua jadinya aya karya pangintennya. Tah eta bisa berarti ieu mah langkung caket kana budaya sareng seni panginten. Leres pisan janten di teras kadua mah tadi teh saatos urang pangabutuh jasmani tos kacumponan. Kan aya dua di urang tadi teh rohani. Oh, rohani diantawisna pangabutuhna kunaon ari rohani? Nya ku seni pangintenya. Oh, seni. Seni antawisna naon? Ku sosoraan gitu. Pan seni teh seueur, Kang. Ah. Tapi kesa teh acan ngaguar masalah bab seni. Naon wae rupa-rupana turunanana naon wae tapi hoyong terang heula ya. Atanapi kumaha nya bahasana teh? Abdi teh hoyong terang. Langkung payun mana budaya sareng seni. Sareng naon ari budaya, naon ari seni gitu manawi, mangga Kang di guar. Aduh. Ye. Bari ngopi kan. Ye mah kedah nyesep heula ye mah. Aduh. Nyase we Kang lah. Ditaros langkung payun mana antara budaya sareng seni. Mohon. Eta mah sapertos heula mana nok sareng hayam gitu. Eta teh margi seueur pamenak anu memang pamenak eta henteu aya istilahna teu aya kapastianana gitu. Ya kadang-kadang janten dina emutan teh naha budaya teh produk dina seni atanapi seni teh produk dina budaya gitu. Nya ari di bade mana wae nu dicandakna masalah sama teh aya pacogregan ya Kang. Mung hoyong uning awe kinten-kinten menumutkeun Akang nu langkung payus teh nu payunan mana heula ya budaya atanapi seni sarang naon ari hartosna budaya sarang naon ari hartosna seni geuning kacida ahengna seni budaya Sunda teh eta nu janten matak reueus urang teh. Iya. Mohon-mohon kumaha Kang. Tah ayeuna mah pami ngadongengkeun eta urang-urang nu umum we heula. Urang umum ari anu dimaksud seni eta pan naon? Tah eta nu mawi kumaha. Tah nu dimaksud seni eta teh naon? Margi seni eta kan barang anyar. Pantos tibahul ada teh Kang seni teh. Tah eta nu mata. Ini geus jual alit. Ah maneh mah teh nyeni sina teh kitu sok aya paripaos gini. Leres pisan. Tapi ku Akang nembe sebat barang anyar na ieu utunganana taun ieu. Leres. Waktosnya gitu. Mohon. Nya urang pami rajin iraha dih munculna atanapi ayana eta ucapan atanapi kalimah seni. Atanapi kata seni teh iraha munculna iraha ayana gitu. Taur Akang tadi ngarujuk pami ngarujuk teh mah kana taun ternyata gitu nya. Dina buku-buku anu tos diterangkeun anu aya lah seulah di Google tanapi di mana oke okay. Istilah nah ieu na istilah mohon
Seni teh istilah neme aya dina abad ka 18 ka 18. Istilah seni teh. Eta kawita ti mana, Kang? Istilah seni teh. Nah, bahasa asli urang atanapi nyenak ti batur. Saleresna pami jujur urangna gitu nya. Bade nyanak eta bahasa gitu, eta bahasa tanapi kecap seni eta. Kawitna eta ti bahasa Melayu. Bahasa Melayu. Mohon Melayu Riau. Ucapan anak sa sareng ni tea gitu. Oh, ti Melayu malahannya. Malahan ti Melayu eta sani saurna cenah sani. Anu langkung tebih deui pangintan. Tina bahasa Sakerta. Oh, aya oge. Aya anu disebat pangintan sonit tatanapi sanit teh hampir sami mirip-mirip gitu. Hampir sami mohon tarang bahasa Melayu ngan anu langkung caket rupina ya nya rupina mohon. Anu langkung caket nyata ti walana nu langkung caket dina hartos kana kecap seni eta mohon kana kecap seni eta teh ti walana anu kawitna nyata zeni cenah jeni gitu. Jeni jadi salaras nama da sadayana oke mung ngagambarkeun kecap eta teh ngagambarkeun hiji kapinteran ngitanya hiji kapinteran hiji kaparigelan hiji kabinangkitan nya dina nyiptakeun dina ngaropea akal pikiranana nyiptakeun hiji bentuk rupa nah ayahnya ayah bentuk ayah rupa ayah sora mohon nah janten seni eta teh kedah ditampi ku biasa di naon di rawaskeun ku panca driya gitu. Oh jadi wangun-wanguna teh dina seni mah aya seni rupa seni sora seueur pisan saleresna mah seueur aya seni rupa, seni sora, seni lukis, seni patung, seni naon-naon seni ukir, mohon wah seueur gitu. Janten kecap seni eta teh barang enggal gitu, barang enggal. Dari pami kapungkurna mah nya teh tadi teh di karuhun urang tos masihan yen daya seni tapi nu aya kabinangkitan sareng kaparigelan kamotekara gitu nepi diistilahkeun ku istilah seni nyandak tina bahasa anu pandeuri dongkapna pangeta eta mohon gitu kahartos ari eta janten tadi teh urang nyambung kana teras 2 mohon yen teras 2 kunaon karuhun urang masihan di teras 2 wangunan batu gamelan. Janten urang Sunda mah ti kapungkur keneh oge antos mi banda. Antos mi banda naon? Kaendahan. Ya. Gitu. Paguligahan kan naon gitu. Tos kaendahan itu tos natrat gitu, kabunga. Ya di Sunda mah sagala ayanya kamekaran, maju gitu. Paregelan kaluhungan ilmu aya kasugi seueur. Bangga bingah-bingah nu janten urang Sunda ya. Leres. Matakna kan diistilahkeun panginten gemah ripah loh jinawi cenah gitu tatar Sunda mah. Gitu. Eta panginten tina seni nya, seni tacan ngawaler patarosan pun dulur nu tadi. Oh, tacan sadayana. Tacan. Ulah pedit akan. Wayahna kedah ngawaler ye. Tacan ngawaler eta anu tadi teh eta ngan secara singkat umumna gitu panginten. Umum lah eta mah bahasana. Guaran umum panginten nya. Guaran umum yen urang kecap seni eta teh barang enggal. Nya eta pami biasa di susul mah di udang di mana ngawitana nya panginten ti abad ka 18 ka 18 gitu. Tah ayeuna kanu budaya panginten nya tadi teh. Tah
budaya. Tapi mah memanawian babalai dogan abdi ya pamit. Nembe di guar seni tos kaos waktosna ti iraha ayana eta bahasa seni di urang gitu nya. Terkenaos sate acana mah bahasa urang panggilan sanes seni eta nyebatna. Sampai tenaun ka mekaran ka motekaran ka parigelan panginternya ka binangkitan ta eta ka binangkitan nembe diistilahkeun seni teh ti tau ti abad 18. Ieu mah kumawantun abdi pami kitu mah budaya langkung ti payun ti batan seni laras mana katana pintu Kang. Tah panawi eta. Eta urang kedah tadi teh urang kedah lumpat. Mm-hmm. Karena budaya tah budaya heula berarti nya mohon ayeuna pami budaya, budaya eta teh pangartian dina budaya teh salaresna mah henteu tiasa didefinisikeun. Budaya teh margi patula patali ka ditu ka dieu. Patula patali ka ditu ka dieu budaya mah. Kita kan penginten ka ditu na teh aya budaya, aya seni, aya budaya, aya adat, aya tradisi deui kan. Ah, eta mohon. Janten panjang saleresna kitu. Ayeuna urang ngaguar heula sakedik masalah budaya. Emang aya bahan panjang teras dua mah kan. Benten sang teras kahiji ya teras kadua mah duh. Pisan bahasanana ya wios teh naon Kang. Tadina perkawis budaya, budaya eta teh urang uih deui. Urang uih deui karena kebiasaan. Kebiasaan heula. Teu ulah wara disebat budaya, ieu mah kebiasaan. Kebiasaan urang Sunda baheula, baheula di dieu panginten teu kaukur ku waktosnya. Jauh pisan gitu. Jauh pisan gitu. Teu kaukur ku waktos gitu. Udah geulah pokona mah. Mohon tak disebat baheula gitu. Teu aya waktos tah. Baheula urang Sunda hirupna tah hirupna ya anu kahirupan urang Sunda. Kahirupan urang Sunda teh neme tiasa ngahuma. Ngahuma pare. Tah. Akan terang teh ngahuma ye. Ngahuma. Ngahuma di dieu melak pare baras. Melak pare tapi dina taneuh anu garing. Nah, dina taneuh garing ngahuma mah. Di pasir ka pasir, di gunung ka gunung. Jadi janten gitunya sajumpluk teh ieu misalnya gitu. Aya sa kumanya masyarakat teh sagolongan atau napi sakumaha gitu. Kumaha di salemur lah panginten. Teu. Ageung teuing lemur mah. Oh, ageung. Panginten pami ayeuna mah sa RT lah. Sa RT nya. Sa RT lah. Gitu sa RT gitu. Nya panginten nu aya disebat pamingpinna panginten nya. Kadus ka kepala dusun pami di lembur mah. Tah eta. Aya kubu geuning. Leras eta tah. Aya pamingpinna, aya naon anu ngokolakeun. Sesepuh panginten nya di dieu. Tah sesepuhna, aya sesepuhna anu ngokolakeun kahirupanana. Yen kahirupan urang Sunda kapungkur teh ngahuma. Margi melak pare dina cai mah rupina teh can kapendak. Teknologina nya harita. Nah, laras pisan teh can pangaweruh melak pare dina sawah panginten nya. Di sawah dina cai teh can kapendak. Da kapungkur mah panginten tadi teh name tiasa ngahuma gitu. Melak pare teh dina taneuh garing tengah huma nya panginten tadi teh ku parigelna ku motekarna urang Sunda harita oh geuning pare teh biasa dipelak dicai. Biasa dipelak dicai nya eta nu dina mangrupa sawah ya di sawah teras di sawah tah eta masyarakat Sunda harita aya itu dua apanya kahiji nu ngahuma kadua eta nu di gunung ya nu di gunung nu hirupna di gunung da urang Sunda mah pan tatar Sunda mah
teuyeum teuer ku gunung. Tadi tu kadieu gunung urang Sunda mah gitu. Karek ngahuma sareng melak pare di sawah. Anu kumaha atuh anu di sisi basisirna? Tah, kumaha? Anu di sisi basisir tangtos kahirupanana eta kalaut anjeunna mah gitu. Janten pamayang. Janten pamayang. Kala laut. Pamayang teh naon cenah Kang? Tah, pamayang. Harunya duh nono pamayang teh nyaeta tukang ngalalau. Oh, nelayan pangintenya. Nyemohon pamayang mah tukang ngalalau di laut. Engke aya deui palika. Palika teh naon tah? Tuh, palika teh tukang ngalalau di wahangan, oh, di situ. Oh, tuh abdi eta mah tukang ngecerik. Di situ tah eta palika. Oh, palika. Palika aya engke istilah eta istilah. Istilah. Ieu mah kan kanggo tadi ngaguar budaya teh. Ya. Dan budaya Sunda teh kapungkurna dina ngokolakeun kahirupanana nembe aya tilu rupa nyaeta janten tukang huma, janten tukang tani, janten pamayang gitu. Tah dina rupi-rupi kagiatan eta anu tilu rupa eta apan ngahiji pisan sareng alam. Nah eta ngahiji pisan sagulung sagalang. Sagulung sagalang sareng alam. Janten sili. Nah, aya sili deui. Sili. Sili mikawano, sili mikanyaa, sili urus gitu. Janten aya hubungan antara alam sareng manusia Sunda. Kami bahasa moderna mah simbiosis, mutualisme nah, pangintenya. Simbiosis teh lera. Simbiosis mutualisme silih padahal diurah mah silih diurah ngan sakedik silih gitu janten kan aranjeunna ge aya kasieun nya naon anu dipelak teh sieun teh janten naha sieun kuhama naha kumaha sahingga kahirupanana mun kaancam teh mah kaancam harita teh gitu nya dugikeun tah dina dina budaya iya, dina taya tos kalebet budaya kegiatan atau napi naon aktivitas udang sare melak pare gitu kan di huma uih deui eta tos budaya tos janten budaya kalebetna karena budayanya eta bagian eta mah mohon budaya nah ke pamikaitan anak anu seni engke muncul dina budaya kan tadi teh kurasa sieun kurasa sieun ah geningan kurang sareng alam teh mun kudu nyobat teh mah kudu nyobat kudu wawuh sareng alam teh sareng alam kudu wawuh janten tah alam di dieu naha bade tangkal naha bade batu naha bade nu dipelakna naha bade taneuhna osok diajak nyarios. Bahkan sok aya kumaha nyariosna atuh jeung tangkal kai. Aya bahasana tanapi kumaha? Tah. Ayeuna penasaran tapi lumpat deui. Ieu nyambungna kana budaya sareng seni ipannya. Mohon ke nyambung. Nah, ngaitna di mana eta teh Kang? Ieu nu dicarioskeun teh engke kanu seni. Kanu religi oge. Oke, okay, tugubragna teh. Tugubragna teh aya religi gitu, aya religi bahwa nyaeta orang Sunda teh tos apaleun aranjeunna ajeuna gubrag ka alam dunya teh aya anu ngagelarkeun. Berarti agamis orang Sunda mah nya tika pungkur. Tika pungkur kana ge saleresna tos agamis gitu. Anjeunna rumaos gitu, rumaos hiji waktos yuswa tos seep mulih ka jati deui uih deui kan gitu. Uih deui tanjeunna tos ngaraos, aranjeunna tos ngaraos. Sehingga tadi kaitanana sareng nyarios ka nu dipelak atanapi ka alam nya ku bahasa biasa yen naon anu dicarioskeun teh sareng kaadilanana
Bade ku hama, bade ku naon ge tarambak. Margi tos nampi eta kanu papasten. Oh ieu kadaharan urang, ieu manusia eta kadaharan hama atanapi kadaharan beurit teu dipeditkeun, teu dikoret. Teu dipeditkeun, teu aya koret urang Sunda mah kitu. Entar urang Sunda mah kedah berehan nya Kang nya. Berehan. Otak aya istilah berehan gitu. Margi da memang gitu ti harita keneh oge tos kaluar gitu tos aya simbiosis na tea hubungan antara manusia alam anu nyipta. Anu nyipta. Ayeuna kan tos tos gaduh rasanya. Gaduh rasa, rasa rumasa pangintenya. Tadi anjeuna tos ngaraos ah urang teh geuningan aya nu ngagubrakeun ka alam dunya teh aya nu ngagelarkeun di alam pawenangan ieu teh. Berarti aya rasa itu teh. Geuningan berarti aya nu maha kawasa. Terus ieu urang nyumponan pangabutuh, oh iya geuningan tos disayogikeun. Tos aya kasadaran ka dinya. Tos aya, oh iya disayogikeun, disayogikeun ku alam. Ku alam nyata ku taneuh anu subur, cai anu curcor di ditu di dieu, cai ting jargir narangtung, tos kumplit tos beunghar ti kapungkur keneh oge urang Sunda mah kitu. Melak naon wae oge janten saurna gitu. Tah dina ka dina eta kan tos janten budaya nya. Mohon budaya eta. Kumaha aranjeuna ka hubunganana sareng nu maha pencipta sareng nu alam eta kan ngahiji ngagulung janten budaya tangtos tadi kan naroskeun cara aya cara carana kumaha eta nyarios sareng alam nya tangtos teh alam oge makhluk hirup urang Sunda tos makhluk hirup sami dada melanana nya sami dada melanana janten ku harewos dicariosan oge nyata dia teh tangtos ngartos lamata nu penting kan henteu ngagunasika henteu ngaruksak eta henteu ngaruksak alam eta panginten engke tah dina kagiatan eta dina muji nah aya muji aya muji aya muja gitu kan gitunya aya puja aya puji. Anjeuna kan hoyong ieu panen ye panena seueur langkung seueur tangtos aya gerendeng atanapi gerentes hate anu pare anu dipelak teh naha disebat saha eta pare teh naha nyai naha putri naha neng panginten bahasa ayeuna mah ting kaala buahna kapetik hasilna tah eta teh engke janten kawih. Kawi, oh tetes lebat kena seni berarti nya teh. Janten pamitos kanu tadi teh, janten kawi seni. Pengen aya laguna Kang, abdi rada emu teh. Kana ingawi nama eta cikan dikukur hibar ka huma jadikeun sakuya bae cenah. Tapi dilagamkeun da teh. Asina mun. Tapi Mas mantana awon. Saya akur jeung sasama jadikeun baraya bae. Ya, leres ka hartos, ka hartos. Janten dikawikeun nya eta bahasa teh. Leres. Margi, cobilah emut panginten paminuju di lembur aya nu ngawuluku. Aya nu ngawuluku. Ngawuluku terang? Terang atuh Kang, da abdi mah budak baheula. Mideur. Mideur kia. Eta bahasa pan. Bahasa anu didugikeun ka munding, munding sareng ka taneuh. Ka angin. Kaseuna eta bideur kia areng-areng nah itu kan hiji tanda gitu hiji tanda bahwa ya tadi teh rahaya tanapi urang Sunda mah memang sareng alam teh caket pisan caket pisan teu wantun aranjeuna eta ngagunasika ngaruksak alam saleresna mah eta benten sareng ayeuna nya Kang nya nung oge tos garundul pasir tos bulistir ayeuna mah palang siang. Tah ena puguaran akang ieu mudah-mudahan kageuing ieu hatena urang Sunda sadayana tiasa langkung mirosea di ka kana alam gitu tah.
Tak asa ada yang pepanginten panjalinungan orang teda segulung sagalang nasarang alam panginten ya kangnya. Leres, leres, leres. Orang memulai we ya alam teh. Lajang kang ah, kena seni. Nah, jantun dina kagiatan ana aranjina eta. Pami nuju panginten nuju kata rajang hama. Kata rajang hama sedih pangintennya aranjina oge di nyatina kasedihna eta panginten. Ya jantan kawih dina kasedih gitu dina kabungah komodei gitu margi terasa dayana teh aya dina naonnya dina mun di upacaraan teh mah di upacaraan ekspresi panggilnya ekspresi tadi teh ekspresi naon kanyaah manusia sarang alam sarang anu nyiptakeun. Mohon. Gitu, sarang anu nyiptakeun. Anjeuna ya mun tos religius teh mah tos religius di kapungkur keneh oke. Janten gitu tadina dina eta muncul pan bijil gitu. Bijil seni nya. Mohon. Dirinya teh kaluar seni. Kaluar seni tina kagiatan da. Matakna rada abot pami ditaros seni heula budaya heula gitu. Eta aya jentrena salesna mah gitu. Pasti eta mah sasarengan nya budaya sareng seni mah nya. Mohon sasarengan. Akang tiasa ngabayangkeun pami nuju di uma nyalira manya bade calik wae. Iya. Moal pan? Moal atuh kaluman kan. Atam misalkeun di pasir palih ditu. Abdi di pasir palih dia, pada dikumahkan eta komunikasi nak. Ngahaluang pangitan kegorowokan. Kegorowok, tak. Ya, sok kegorowokan. Kegorowok. Ya lulu, ya istilah kegor kita. Eta. Terus itu pangitannya. Gitu. Jika beluk kan. Mohon, jangan beluk. Jika nama asal-masalan tidinya pangitannya. Tidinya. Eta silih tempas panginten saung oh kitu. Mohon. Pasir ka hiji, pasir ka dua, pasir ka tilu, saurang atanapi langkung gitu. Gorowok ti dieu, temalan ti dieu, temalan ti dieu. Janten kan rame gitu. Mohon reang-reang. Reang gitu ta eta kan tos janten kesenian. Pami ku ayeuna gitu disepatna. Otos kagolong kana seni sok sanaos rupana mung sederhana sapertos kitu nya. Oh, da tina sederhana heula panginten. Geuning raos ngagorowok ti ditu aya nu nembalan ti ditu. Iya. Sok sanaos teu wanoh misalkeun teu wawuh tapi ya aranjeuna gitu. Terus aneh oh nya itu urang ditu ieu urang ieu gitu. Tak aya ciri khas kan pami urang Sunda anu tinggihna di tatar pagunungan gitu. Da lentong nate kitu aya lagaman. Siga nama kadang didinya nya gogorowokan. Laras pisan gitu, laras pisan. Ya abdi kantos di Kuningan, di Jampang, komoda kitu aya lagam gitu. Sapertos Kuningan mah cih, gila keding. eta get eta urang ngaguar dina adat istiadat. Adat istiadat muhun. Wewengkon. Ya tosna dina obrolan oke tos nyeni gitu nya urang Sunda mah. Ras pisan. Eta tadina kaparigelan ngolah sora. Sora. Ngolah sora tos janten seni pami didefinisikeun ku ayeuna mah padahal ari kapungkur mah nya biasa we eta mah kaulinan urang lemur. Muhun. Kogorowokan ti ditu ti dieu silih tembalan gitu. Janten we beluk gitu. Tah banget. Janten tadi teh salarasa Pak Mes naon? Sanaos patarosan tadi teh acan kajawab 100%. Mohon. Sakadikna tos tiasa kagambar gitu. Mohon aya gambaran. Nah, kaimpleng. Yen seni teh bijil tina budaya gitu. Ayeuna eta budaya di Pahumaan. Mohon. Ayeuna kan budaya Pahumaan sapertos kitu ngebon. Budaya di basisir laut ulah waraka basisir di tengah heula di nu sawah teh oh iya di dataran iya paintenya di nu rata lah gitu di landeuh gitu
Ini ada ya istilah lande, aya lamping, gini. Aya lande, aya lamping, aya lepak, aya naon seueur lah. Gitu istilah-istilah kayak dina adat budaya. Adat budaya. Panjang ya keras kedua. Dan mari damel episode, tenang we. Tah, eta tos pami di tataran anu kadua tadi yen masyarakat Sunda teh dina ngahuma, ngebon, ras tatanen di pasawahan, ras pamayang, benten deui. Benten deui ari di pasawahan makan rata. Rata. Rata sadayana memang aya keneh eta oge anu istilahna seni peluk tadi teh pamir sawahna lalegama masih keneh atanapi ngagebahan manuk. Mohon. Ngagebahan manuk ge ku sora ditarikeun gitu. Aya hiji anu cikal bakal panginten. Cikal bakal anu tarompet. Oh, tinampet-impetan pare. Leres pisan eta apa? Sora orok itu. Waasnya. Waas muhun kan kakak pengurus ge jadi bari ngalajangkri kini ka sawah mapai galeng aya pare duduk. Aduh nineng. Tah eta empet-empetan tina tadi teh tina tangkal pare duka baru kali ayeuna tiasa ngadamel tetorompetan tina tangkal pare gitu tete eta oke kan dilagukeun dilagukeun samalih mah pan ayeuna tadi teh kurasa syukurna urang Sunda rasa syukurna urang Sunda ka alam anu sakitu bageurna. Sakitu bagerna, sakitu endahna, gitu. Aya rasa syukurna. Anu kahiji panginten tadi teh pupujian. Muji alam, anu tos dipasihan dipaparin kunu maha kawasa, sakitu endahna ka urang Sunda, gitu. Sakitu genah, tumaninahna ka urang Sunda dipaparinna teh. Janten kaluar nyaeta anjeuna buka parigelanana, buka pinteranana, buka motekaranana kaluar kakawihan, pupujian. Dina raraga nemongkeun kareueus panginten. Kareueus sareng rasa syukurna. Gitu kan maha kawasa nya kaluar eta pupujian. Gitu. Aya pupujian, aya kawih geuning Kang. Mohon. Tapi ge emut menuju ka sawah teh ka pungkur masuk ya sareng nya urang kali ka pungkur gitu cuk ngawi orai orayan luar leor ka sawah dah aya geuning laguna ulah ka sawah parena keur sedeng beka kitu janten dina kecap-kecapan oge saleresna mah eta ngandung atikan beres-beres ngandung atikan, ngandung naonnya masihan patokan yang kurang orai-orayan, akhirnya kan orai-orayan itu teh ngabring. Ngabring ngabring gitu dari sorangan masanes orai-orayan berarti orainyaan itu ngabring gitu kita supados naon supados sauyunan gotong royong gitu terus dipasihan atikan anak. Tah kan dina melak pare ya. Melak pare dikawitan ngabinihan. Tos ngabinihan di tos diolah tadi teh tanehna. Tos siap ditebar panginten. Anjeuna teh kan tadi teh ngucapkeun rasa syukurna teh kunaon? Ya tadi teh ku upacara cara adat gitu kan. Mohon ku upacara tatali paranti saurna teh cenah. Tatali paranti nya tadi teh supados hasilna ka ala gitu. Tapi ge emut kantos ka punggul teh pami bade melak pare boh naon wae ge sok di parancahan heula kitu nya ku rupi-rupi raja tanapi doa malah aya acara ngukuh sagala anu disebat disabit Dewi Ibu Dewi Sri Pohati segala rupi. Tetes panghormatan rupi nama panginten. Produk tina seni teh
katanapi penghormatan di nu di bulan dina wengku dina bentuk seni pangintannya. Leres pisan. Matakna tadi teh acan disubat sabit nami. Tadi di carioskeun teh mung dasarna heula gitu, bubukana heula. Tangke aya paistilahan. Aya paistilahan pami pare disebutna sanghyang sri gitu. Eta kan panghormatan gitu. Tuh nu eta mah Kang. Kenapa penasaran episode selanjutnya? Ana mah urang ieu we rada-rada di nah nyana pami bahasa Indonesia nama difokuskeun urang berat kene ieu guneman teh karena bab seni secara umum we nya panginten. Janten tadi ngewangsulan karena cariosan Kang satu acana. Aya sababaraha rupa bentuk seni, aya sora, aya seni naon deui namana teh? Tulis, lukis panginten sagala. Anu pangpayunan nu mana heula ya Kang? Naha sora heula, naha seni rupa, atanapi mana ya? Tah nya di dieu panginten nya ieu kadang-kadang gitu nya, kadang-kadang para ahli sok nyapirakeun. Untung urang lain ahli ya. Urang mah api-api ahli we Kang nya. Untung urang lain ahli gitu. Magi anu disebat seni pangkolotna gitu nya. Pangkolotna teh nu mana heula ieu teh? Pangkolotna eta seni lukis saurna teh nya, eta nu mangrupi kaligrafi. Atanapi gambaran, gambar lah. Kan sok ada aya katinggal panginten tapak lacakna dina guha sok aya lukisan. Leres pisan tah eta oge. Pami mudak ditinggal gitu. Ditinggal manusia baheula. Nyaeta aya lukisan. Lukisan mangrupa tapak leungeun. Mohon. Tapak leungeun anu yuswana eta saur panalungtikan para ahli teh anu tos dibuktoskeun ku karbon dating. Mohon. Penanggalan karbon anu istilahna alat hiji alat kan ukur kitu sabaraha lami yuswana gitu. Mohon tah kanggo ngukur yuswa sesuatu gitu tah. Kaukur yen lukisan eta teh yuswana atos 40.000 tahun. 40.000 tahun tatacan Masehi. Tatacan Masehi. Waduh. Teka implang Kang. 40.000 tahun satacan Masehi. Masehi wae kan neme 2000-an. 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 Jadi tahun kapengker pangintennya. Berarti eta nyantel 38. 38.000 tahun kapengker. 40.000. 40.000. Oh. 40 iya. 40 kupingan abdi. Kada gentos cepil sih kana. 40.000 tahun kapengker. Eta aya di lebet guha. Di lebet guha nya kaleresan eta guhana aya di urang di wilayah Nusantara. Ayanya memang aya eta peninggalan sejarah. Mohon peninggalan sejarah tertua dina bidang seni nya eta anu disebat seni tulis satanapi lukis. Seni rupa we lah kalebetna pangintannya. Seni rupa nu mangrupa lukisan telapak tangan anu yuswana tos 40.000 tahun satacan Masehi. Pamit tadi patarosan tadi geulah mananya atanapi naon tadi teh anu seni nu lain atanapi seni sora gitu kan ya. Eta mohon penasaran gitu. Pami ngadongengkeun tadi tina dongeng anu tadi, tina cariosa anu tadi, anu gogorowokan ti pasir ka pasir. Mohon. Berarti kan seni sora anu pang payuna. Gitu. Hai abdi ge ari kreteg dina kreteg mah kitu Kang. Ngan sasah ngabuktoskeunana pan ari sora mah dekat tinggal jentulna wujudna kumaha benten sareng seni lukis katinggal ya aya dina guha misalkan katinggal. Janten aya pangemut Akang mah sora langkung ti payun tibatan seni rupa. Seni-seni nusanes. Mohon. Dasarna eta pangintenna sasawiosna. Sasawiosna eta tina make pami aya ahli Kang protes. Ah, kumaha eta?
Ari abdi masih naon teh hariwang. Teh hariwangnya. Pertama naonnya? Kanek ahli. Ya. Kedua aya buktos, gaduh buktos. Buktosna kumaha ya pamenak Akang? Kan tadi urang ngadongeng teras 2. Oh, iya. Teras 2. Nyamunnya. Teras 2 aya batu gamelan. Ditako namin hatilana. Eta buktos urang. Teh buktos na, tah eta. Kabayang Akang, jenten dina sajroning nyepami urang gitunya bangsa urang. Dina sajroning ngadamel lukisan atan nepi waditra. Dibarengan ku ngahariring, artina tora mah leuwih tiheula seniina teh nya, seni tora. Leres-leres ka harus pami kitu mah. Teu kedah dibuktoskeun ku karbon. Eta mah sora mah. Matakna eta kaparigelan, kamu teh karanana, kapinteranana karuhun urang. Merewe tanda batu nu bisa ngaluarkeun sora, sok malikir cenah meureunan kitu. Iku Akang mah kaudah gitu, sanes ninggal batu-batu na hungkul. Ternyata leuwih heula sora tibatan batu na nu aya soraan. Mantap. Itu baraya sadayana geuning. Kumaha nu didugikeun ku kasepuhan cing horeng seni sora langkung teu payun tibatan seni anu sanes. Nah, mudah-mudahan ieu aya para ahli ya Kang tiasa mairan nya. Pamendakna tiasa di ieu. Di naon istilahna mah ilu biung lah mairan dina ieu channel. Lajeng Kang. Ya, itu tadi kan eta pan tadi teh nyambungnya urang naon diobrolkeun teh sapertosna teh di teras 2 leunyeung ka ditu hadir ka mana-mana tapi wih deui terus eta ya alhamdulillah pangetannya alhamdulillah urang tos dipasihan kamotekaran dina maca tenapi ngaguar totonen naon pertanda tanda-tanda kila-kila kila-kila ciciren cacandran anu tos diwariskeun nya berat hartosna gitu hartosna karuhun urang teh tos ngagaduhan budaya anu sakitu luhungna anu sakitu luhungna abdi mah ku reueus-reueusna teh dina teras kadua memang anu di guarna mah ite teras kadua tapi manjang kana bab budaya sarang seni. Budaya tos diguar secara umum seni oge sami. Tapi ku seni hungkul ge geuning Kang pami diemut ku urang bangsa Sunda mah geuning seunina teh linuhung lah istilahna mah. Dina sora, dina sagala rupa aya unsur senina. Sokomo dina sora mah anu mangrupa kawi. Tas naon deui geuning? Tembang ya seueur. Boh dinu kaulinan, boh dinu sagala rupa widang pagawean eta kawih aya wae geuningan masuk. Punya kapungkur ge abdi nuju among bari ngawih geuningan. Penang kleneng samping koneng keledat keledut samping kadut. Leres. Janten leres pisan. Urang tadi ngobrol ngaguar menu dasar-dasarna bari jeung leres teu nama dukalahnya tama teu janten emutan nu penting mah tadi teh yen itu tadi naon karuhun urang teh mere tanda mere totonen nu kudu diguar nu kudu dibaca nu kudu diteleuman ku urang kitu diantawisna dina teras 2 eta kahirupan teh lain ngan saukur ngesian, ngesi beteng. Gitu kahirupan teh. Saluhureun eta oge atos kaemutan ku karuhun urang teh. Gitu atos kaemutan. Pami ayeuna kan eta kaparigelan hasil daya cipta seni mah kan. Mohon. Hasil daya cipta berarti kapinteran. Kapinteran, kajeniusan. Matakna tadi kecap seni nyanak tina bahasa walana jenius eta tengah dicanak payuna wungkul janten seni gitu
Tos laluhung. Luhung. Tos luhung. Luhungna teh kunaon? Tah, ini kan ada pertanyaan deui. Nah, abet luhung gitu. Budaya karuhun Sunda teh. Ya urang uih deui. Anjeunna kan tos gaduh hiji kasadaran. Hiji kasadaran anu maha pencipta, anu nyiptakeun. Gitu, anu nyiptakeun. Anjeunna maca tanda-tanda alam. Oh iya sapertos hujan. Oh iya badai hujan. Tah anu ngajarkeun sok. Aya nu ngajarkeun teh kangge deui. Tuh. Tapi urang apalnya pami poek gitu. Oh iya pi hujanan. Tah eta maca alam. Nah. Diajarkeun teh eta. Teu maca tanda we kitu. Oh, di urang ningali ka luhur. Kusabab minum kajantenan teh apa? Tah eta kaparigelan urang Sunda teh. Oh geningan naon awan teh mega teh hideung. Oh pi hujanan buru-buru uih. Pas kabaca ku anjeunna padahal teu aya nu ngajarkeun di sakola ge teu diajar panginten. Ya, insting pangintennya. Tah eta nalurina eta kanu contoh-contoh maca alamna urang Sunda. Tah can maca alamna anu sanes-sanesna gitu. Anjeunna tos tadi teh kulantaran nya ah ka alam. Nyaah mikawanoh ka alam ngahiji sareng alam. Da teu aya longsor banjir pan. Mohon. Kapung kurma masih keneh kuat kecap ieu pamali teh Kang. Aduh. Tah. Ana mah pamali, ari teh pamali ge sigana produk seni oh ge nya seni budaya. Tah. Da seni teh kan eta tina tali teh tina emutan. Mohon. Tina daya pikir, daya cipta ngaluarkeun hiji katangtosan lah. Kearifan lokal ka dituna teh. Tah eta. Eta janten budaya deui. Budaya deui. Budaya teh nya anu ngatur hirup kumbuhna urang Sunda. Hirup kumbuhna urang Sunda. Cukur pang nu namina hirup kumbuh. Hirup kumbuh teh panginten. Naon? Awewe lalaki nikah. Nikah berenan kakandungan. Tah kakandungan teh kumaha-kumaha kan aya upacara-upacarana oge. Okay. Aya gitu. Dugikeun ka disunatan atawa naon gitu eta kan. Tos tiap segmen atau napi tiap fase kegiatan atau napi naonnya sebatna teh perubahan di waktos ka waktos tah urang Sunda mah entos aya tata carana gitu entos aya tata carana entos aya etang-etanganana nya tadi teh aku maca alam mohon oh iya mah pasti kapayuna teh kalodo. Moal melak pare. Tos apal. Tos apal. Alam ge ngawartosan. Apala wija. Gitu. Jagong hui sampe. Tapi abi ge enten penasaran aya urang nyadi di urang mah istilah. Sok sanaos apal ye pi hujaneun. Bade hajatan geuning Kang. Kaluar we kawi. Reup hujan eureun heula aya panganten rek datang. Bisa nawar komunikasinya Kang sareng alam. Tah, ku caket-caketna eta. Ku caket-caketna hate urang Sunda. Hate urang Sunda caket sareng alam. Alam eta hujan-hujan ge nyingrai eta. Nyingrai uih eta napi di tempat mesanes. Muhun gitu. Nya. Budakna teh eta panginten gitu. Janten lajeng naros wae ka kasepuhan. Dina seni sora ieu teh turunanana aya sabaraha hiji Kang anu saka uninga Kang. Kaleresan tadi teh kan tos diguar tina budaya, budaya ngaluarkeun atanapi ngahasilkeun seni. Dina budaya teh ngahasilkeun seni. Seni nu paling ngawitan nyaeta seni sora gitu, seni sora. Tina seni sora ieu tadi sakedik pantos di uningakeun aya nu paceuleuweung-ceuleuweung di hiji pasir ka pasir anu sanesna anu di sebat ku ayeuna mah beluk. Tah tina seni sora ieu panginten tos tiasa di dinaunkeun nya di bagi atanapi ditinggal bentena.
Margi salian ti beluk anu rupina pagorowok-gorowok aya oge pan anu ditembangkeun. Ditembangkeun. Mohon anu ditembangkeun. Janten seni ieu, seni sora. Sat ieu acan ngabahas seni-seni nu sanesna pangitan nya. Mohon seni sora gawe. Urang ngabahas dina seni sora. Seni sora nu aya di Sunda, di urang Sunda. Anu tiasa dikempelkeun teh mung opat. Mung opat. Mung opat nu kahiji nya tadi teh sok tetembangan. Sok tetembangan, sok kakawihan. Osok lalaguan, pangintannya lalaguan, nyanyian, pami aya nama eta kalebetna kanu kelompok tembang. Gitu. Tembang. Oh, dan seni teh turunanana aya opat gitu ya. Anu kahiji eta mangrupa hiji, tembang. Mangrupa tembang, tembang Sunda. Tembang Sunda. Kahiji. Teras anu kaduana nu tadi di carioskeun nya eta beluk. Oh, beluk. Beluk. Belutna nya belut. Beluk ieu kalebet tadinya nya. Lebet. Kana seni sora. Mohon sok sanaos ayeuna kan tos langki. Langki muhun. Langki di urang anu mikawanoh anu beluk. Beluk muhun. Beluk langki, belut langki. Padahal pami dititenan ku urang. Pami urang ka luar. Eta sapertos sareng musik nu ti Amerika. Nyaeta nu lebet genre rap. Oh, rap. Rap itu. Rap hip hop. Nya rap hip hop. Genre wanda panggilnya mah di Sunda mah wanda katanya genre. Mohon di urang mah belum eta. Itu rap begitu. Itu kanggo-kanggo ngacaketkeun unggul. Iya. Padahal mah benten gitu nya. Teras Kang anu katilu, anu katilu. Teras anu katilu anu disebat tadi teh hasil komunikasi manusia Sunda sareng alamna. Alam nu katingali sareng alam nu teu katingali. Oh, aya mistikan oge okay, berarti nya. Aduh. Pan tadi teh manusia Sunda mah yakin gitu. Salian nu katingali aya oge okay, nu teu katingali. Aya nu bungkeulkeun aya nu nyamuni lah gitu. Nyamuni. Ya tadi teh disebat nate nu disebat paranca. Oh, paranca teh lebet kana seni sora oge. Okay. Seni. Dengan kahiji tembang, kadua beluk, katiru paranca. Paranca eta rada-rada cakat kana mistik pangintenya. Mohon, paranca mah eta kan seueur eta oge genrena, wadana. Seueur eta. Rupa-rupana teh seueur. Salah sawiosna teh naon Kang? Salah sawiosna mah pelet. Pelet. Oh, maca jampe pelet yang jawaban. Tah, eta. Pelet oke seueur di wandana. Oh, mana? Aduh, panjang deh. Tong hariwang, keun. Pasti nu dipikawanohna pelet. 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 Salah sawiosna. Mohon salah sawiosna nu dipikawanoh ku jaman kiwari lah. Gitu. Rasa nu kaopatna mah eta tos lebet karena tadi teh saatosna seni sora aya kana seni tulis. Oh, nyambung. Nyambung kana tulisan. Ieu sora kieu teh pantesna tulisanna teh kumaha. Tah eta tos parigo, tos pintar. Motekar deui. Motekar deui wae nya dilambangkeun kana huruf. Gitu, kana huruf. Nyanu disebat sastra, panginten aya nama seni tulis itu sastra. Wawacan ya kan? Nyaeta nu disebat wawacan. Wawacan. Aingan aya istilah aya sastra teh tulisan nu geus jadi basa gitu. Lah tadi nama sora heula pangintenya tuliskeun, leuangkeun deui dibalikeun deui panginten. Gitu. Gitu. Tina sora heula kawin nama. Aduh seueur pisan istilah seni teh di urang teh seni sastra budaya teh aya paparikan, wawangsalan, naon deui guguritan. Mohon. Acan nu sanesna dina kawih dina tembang ge aya pupuh. Pupuh ge aya 17. Dina rumusna ge seueur ningkang aya guru lagu, guru bilangan. Guru bilangan. Gitu. Seueur lah. Ke urang ngabahas eta mah dikhususkeun dina bahasan bidang pupuh atawa napi tembang, gitu dina tembang. Ya dina tembang urang pedar deui hiji-hijina gitu.
ayeuna mah tina seni nu tadi teh seni sareng budaya, seni teh ngaluarkeun atanapi ngahasilkeun kahiji utamana panginten seni sora. Seni sora diturunkeun deui panginten janten tembang, janten belu, janten paranca, janten wawacan. Wawacan. Gitu. Opat teh nya. Opat turunan lah tina seni sora gitu. Kan opat eta ge gaduh turunan deui pangintenya. Tina opat eta oge eueuh beunghar. Aduh kabayang ya. Seueur pisan wanda-wandana gitu. Urang pan tadi teh bisa naon ngaumpamakeun misalkeunnya naon calung. Calung gitu. Calung teh naon? Kesenian. Ari kesenian teh kesenian naon lebetna? Kan urang eta teu acan teu acan dugi ka dinya. Acan dugi ka dinya. Insyaallah kayak balis di pedar eta mah dina wawatosan nu ieu. Eta tadi teh pan manusia Sunda mah tanapi urang Sunda tos wanoh teh sareng alamna. Gitu, sareng alamna janten anu aya di alam oge tos tiasa didamel waditra. Waditra nage produk alamnya Kangnya. Mohon gitu. Tinu kai, tinu awi. Gitu. Laras, laras, laras. Jantan aika simpulan nama. Ima etang-etang orang bari panutup wae pangintannya Kangnya. Mohon. Aika simpulan nama tina tadi orang ngebahas teras kedua Gunung Padang sakumaha kapenak ku kasepuhan Kang Tisna. Jadinya teh aya hiji batu anu kasebatna batu gamelan. Leres. Dina batu gamelan ieu janten hiji pangulikan kangge urang sadayana anu istilahna mah anu langkung raketna mah kana widang seni. Seni sareng kahirupan. Seni sareng kahirupan, seni budaya kahirupan, pami di istilahna mah diheureutan deui, dilegaan deui gubragna kana seni sora. Leres. Leres pisan. Mun langkung ti payun seni sora nembe seni-seni anu sanesna tina seni sora oge aya turunanana. Aya turunan. Aya nu kasebat tembang, aya nu kasebat beluk, aya nu kasebat paranca sareng wawacan. Tan opat ieu ge gaduh turunan deui anakan. Aranakan deui. Aranakan deui. Alhamdulillah geuningnya sakitu ahengna geuning Sunda teh. Tapi pami disambungkeun mah geuning sing horeng eta di teras kadua teh panginten teleumandeun urang sadayana taruhun urang sadayana masihan tetinggal pumang rupa batu gamelan salasna mah supaya urang teh mikareueus mikah cinta kana seni budaya sorangan. Seni sorang, budaya sorangan gitu. Ieu mah etang-etang panutup teh ti kasepuhan. Mangga didugikeun ka hoyongna kumaha kedahna urang ayeuna salaku nonoman atanapi bangsa Sunda dina jaman ayeuna jaman kiwari salarasna naon anu janten kahoyong para karuhun urang Sunda baheula supados tapak lacakna teh tetep hirup dilaksanakeun ku nonoman ayeuna lah. Salarasna mah urang sadayana teh tos garaduh nya tos garaduh warisan. Warisan nyaeta nu aya dina diri urang nyalira. Da anu di teras dua mah saleresna kan eta disebatna teh ditinggal. Ditinggalna muhun. Ditinggal. Ditinggal. Anu mangrupi batu gamelan berarti naon hartosna gamelan di dieu teh gamelan hirup urang sadayana utamina hirupna urang Sunda teh tos ngawirahma. Tos gaduh wirahmana gitu. Urang Sunda mah eta sumeah tea anu berehan tea anunya ah ka alamna gitu janten ulah ulah hariwang ulah hariwang tangtos urang sadayana sering mikawanoh kana kecap teundeun dihandeuleum sia sieum sieum Tunda dihanjuang siang dihanjuang sia siang muhun. Tah eta teh babasan, babasan karuhun urang. Teundeun dihandeuleum siang, tun, non, siem, tunda dihanjuang siang.
ulah ditendeun, ulah ditunda wae saleresna mah. Pek geraguar. Geraguar engke geus dina mangsana cunduk kana waktuna budaya urang nanjeur deui entong hariwang. Ayeuna mah ngapraknya oh, masa urang teh. Saleresna mah kariprak pangintenna. Tah eta pisan, teu kedah ngaprak, kantun prak. Beres, beres, beres. Eta pangintenna nu tiasa kadugikeun janten trigger we eta mah lah kanggo sadayana teu kedah ngaprak, kantun prak we. Dina diri urang nyalira we heula. Dina diri urang nyalira karesep urang naon? Sok jantenkeun eta. Beres, beres. Mohon mung sakit wae panginten kudulur. Mohon hatur nuhun pisan ka kasepuhan Kang Tisna, Abah Tisna. Sadaya guaranana sagala rupiah anu tos dideugikeun estu katampi kalayan kabingahan disuhun dina embun-embunan disimpen dina pundeuhing mastaka katampi ku astakalih panangan loro kiwa tengen panginten kitu bahasa kidalang nama. Mudah-mudahan ieu pidangan teh sok sanaos istilah nama dari abdi mah sanes ahlina ari kasepuhan matang tos ahlina sok sanaos anjeunna ge teh tengangkeun ari ahli nama ya isor abdi mah ahli lah ahli. Mudah-mudahan ieu sing janten trigger pemicu kasadayana anu nyakseni ieu pintonan supados langkung reueus deui kana seni sastra budaya Sunda saha deui anu baris miaranya pamihanes urang urang Sunda mah ulah dugikeun ka jati kasilih ku junti itu leungit ciri tinggal cara sakumaha didugikeun kasepuhan ulah ngaprak ayeuna mah kari prak urang pirosea seni budaya urang mudah-mudahan ka dina pintonan salajengna urang fokuskeun deui kana bahasan anu langkung antep masih keneh nyambung dina teras kadua anu ayah bunga nana sarang budaya sarang seni seni sora sarang sagala rupina insyaallah dina waktos anu baris kasorang urang pedar deui sakitu wae rupina pidangan kangge danget ieu atunhun kanggo perhatosanana mudah-mudahan teu bosen-bosen mangga diantos subscribe-na dukunganana atuh komentarna mangga diantos. Hatur nuhun pisan kasadayana, urang tutup wae, tutup lawang singgotaka, billahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hirup Sunda. Hirup Jatining Sunda.